Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Apa naon dirinya? Eh, aya-aya wae deui atuh. Ah. Nah, naonan atuh teh? Iya. Eh, ayo mana nanaonan? Nanaonan kumaha ya babe? Tadi babeh nempo motor. Jokna eueuhan dikamanakeun jokna? Injem motor teh gagabah teuing. Motor butut, tatanyakeun jokna. Terus? Nyiksa motor teh. Nah, mangke nyiksa motor sakitu alusna. Injem motor teu tanggung jawab. Jok nepi ka eueuh. Tadi Aceng basa nginjem motor. Terus? Huk di jalan beak bensin. Pika kitu nah. Ngadorong aya meureun setengah meter mau dicape. Aduh, Gusti teh. Ke rumah teu mawa duit deh Aceng teh. Terus? Ya kepaksa we ku Aceng dihilian jeung jok. Allahu Akbar, eta si Aceng. Dasar ontohod maneh mah. Menya jok motor kuat ka ditukerkeun jeung bensin, atuh seung mikir maneh teh kolot. Oh, udah bingung itu na minta jaminan. Aceng teu mawa duit. Terus ayeuna kumaha? Ya teu kumaha di ditu we di pom bensin. Ada engke aya babe isukan kumaha ieu? Wojokan itu. Ah, geus kieu atuh beh. Kumaha? Isukan babeh dagang mah jokna ganti we ku entog.